Cuy, sia keur penting sahur teu? Sahur lah, Pul. Emang sih sahur gitu? Henteu duy, makana aing lapar jasa. Apa aing buka setengah hari bae gitu puasana? Kos budak leutik sia, Pul. Kolot-kolot puasanya tengah hari. Eh, duh, salah kegituan sia mah. Masa elek aing sia, Pul? Aing bae ge nu beuteungna gede, nu beuki dahar. Kuat puasa sapoe. Geus lah, kumaha sia bae lah. Geus lah, Pul. Aing rek semupin si Asep pula nya. Heeh tuh. Dek ilu moal. Moal lah. Ieu aing ka sia. Duh, ieu bebaturan ngobrol. Indit deui. Mana beuteung aing lapar, can sahur keur peuting. Aing rek buka di imah. Bisi kanyahoan kolot aing. Apa aing ka kebon bae kitu nya? Ka kebon Mang Abang. Siapa tahu loba pepelakana. Tapi aing ieu bulan puasa, dosa lah. Tapi daripada aing lapar lah, teu naon lah, dosa ge di empat bae lah. Emang abang ieu bahaya lamun beunang mah aing. Bisa pegat beung aing ku manehna. Tapi asana mah aman ieu. Aman lah. Nah, wah ieu pepelakana ieu. Nah, nah dangder ieu. Gede, mudah-mudahan bae ya ku aing dicabut. Dangderna berkah mah. Lumayan ye, jangan ganjal beuteung mah. Oh. Geus lah, cukup sakieu we. Tapi ieu dangder ku aing geus dicekel. Geus kanyahoan nih tangkalna deui. Tatugeun heula ah. Supaya ngahilangkeun jejak. Ampura Bapak Bang ya. Ieu dangderna ku urang pelakeun deui. Ulah sieun Bapak Bang. Nangtungnya, Ceng. Nangtungnya, nangtung geus ieu nya. Cicing. Cicing eh rubuh. Aman meureun lah. Geus lah. Nah, aya tempat. Jemput ah adinya. Nah, di dieu bae lah. Aman meureun lah. Aduh, mana beuteung lapar ieu, can sahur keur peuting. Ieu mah batur los lah. Geus pelakeun deui ieu, moal kanyahoan nyana. Geus ngahilangkeun jejak. Nah, ieu mah suh beuteung aing. Woi, Doi. Woi. Doi, saya tes di mana? Tes di markas, Din. Jeung si Epul tadi. Oh, si Epul na porin di markas keneh tah? Heuh, Din, di markas keneh. Oke, oke. Terus ini ka mana, Doi? Aing geus semupin si Asep, Din. Oh, heuh atuh. Oke, Din nya. Aing ka ditu lah. Heuh, Doi. Seger ieu. Duh, lapar aing. Dahareun lah. Ah, mantap ya. Mantap ya mah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah seubeuh tuh. Mangan ora udut, paru-paru ora semel. Pardu naon si Jaja? Teu puasa. Kos nu teu boga dosa bae ngopi jeung ngarokok di luar imah, teu ngajak-ngajak deui. Astagfirullahaladzim, horeng aing keur puasanya. Udah sampai aing kagoda ieu ku si Jaja. Aing harus kudu kuat ieu. Assalamualaikum, Ja. Waalaikumsalam, Din. Ya, ya, kopi kopi. Ngopi ngopi, saya teu puasa emang, Ja. Astagfirullahaladzim, Din, poho aing. Aing geus dahar, geus kopi, geus seubeuh. Terus ieu kopi loba keneh kumaha ieu? Teu nanaon sih, Ja, di poho mah, tah mah rezeki sia. Beakeun be heula kopina aju niat deui. Diayami. Heuh, Din, rezeki nomploknya. Heueuh, Ja, rezeki nomplok, beakeun be geus. Alhamdulillah. Pan saya sorangan bae, Din, tas di mana? Tas di imah aing, Ja, rek ka si Epul di markas, rek nyieun bedug sangkeliling sahur. Ayo tuh, Din, ke markas. Hayu Ji, berang-berang akan berangkat. Berangkat. Mantap, nggak si Epul tuh. Tadi mah aing jadi dieu, ka kebon meureun. Kebunnya. Heeh. Madin, cenah aya di kebun cek mana si Asep. Jauh. Heuy ja, euy ja. Tuh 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 tuh. Mana? Tuh, tuh. Ayo, Ayo. ayo, ayo, ayo. Ayo. Astagfirullahaladzim, si Epul. Saya teu puasa, kos teu boga dosa bae sia. Ih, Lah sia ge sarua ja teu puasa. pan aing ngapoho, Din. Heueuh ja, kumaha sia bae? Pardu naon sia Pul? Teu puasa, kolot-kolot pibudakeun eleh ku si Baduy. Nyaho sia Pul, kolot-kolot pibudakeun, teu boga kaisin sia. Bodo amat. Geus ja. Din, beusi Mang Abang ngadengieun sia, ke dicacag deui urang. Geus, sing. Aisyah pardu naon Pul. Teu puasa, akan dangder nang maling deui. Parah bener eh. Ngomong sih ngomong ja. Dangder aing kunaon dihakan ku sia. Pardun jasa sia jaja. Nyaho sia jaja sarwana jeung si Epul 11 12 deui. Kumaha dia tuh, Din? Geus tanggung aing tadi geus dahar geus ngopi aing di imah. Sekalian bae yang aya dangder, hook. Bener-bener pelem ya janya. Dan pelem-pelem di imah Pul. Heeh. Rezeki nomplok. Heeh. Yakin sih Din, embung. Pelem kieu Din. Moal mempan aing mah Pul. Iman aing mah kuat. Yakin Din, embung. Sedep, Din. Heuh geus lah aing rek balik bae daripada di dieu nu aya puasa aing batal. Geus lah aing balik bae lah. Sia juruk tangali bolong. Berapa Pin? 15 15. Ma, Lumajang. wani aing mah. Jadi, Ayo. Ayo geus. tah 15. Ah, 15. Nih. Kocok lah, siapa yang kocok? Saha nu ngocok? Ya, saya yang kocok, Jaki. Oke. Oke mas, siap. Soalnya Jaki mah jagonya ngocok mah. Ya lah, ya percaya. Ayo, siap. Aing ieu nu kahiji aing kedong. Aing lah. Pokona mah, kudu nama. Ayo, Ojak. Aja ning mah. Ayo, Ojak, kocok. Ayo, ajak. Tah, tah aja tah. Oh, aing ya. Mana? Oke, tuh. Aing, Pin. Ini. Oh iya. Oke, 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 oke. Timberi aing mah timberi. Benang ya, benang ya. Ayo, Bra. Aduh. Nah, aing teh nya. Aing dejak, kelewat paes ya. Oh, oke, oke. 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 Kena ambiar ya koin yo. Siap lah. Oke. Tuh, tenang. Dijang yo. Bismillah. Oh, ayo aing jauh biasa ayo. Kumaha ieu? Bismillahirrahmanirrahim belah. Nambah lah ya koin yo. Oh, badai, Oh, badai lewat. Yes, yes. Wow. Woi Jang, giliran sia ngalung, terlewat paes ya. Siap, Sep. Jagoan mah lewat yo. Oh, badai. Badai lah. Tolongnya. Oke. Bosep, gantu, gerimis ye. Siapin. Nah, nyamperkeun aing ya. Hayang paeh meureun gedang. Nah, Nah. Pin, para kurang ya. Halo Pin. Aing dinya. Siap. Gedang. Woi Pin. Sini olahraga dek main gundu. Atau aing persiapan heula abek beunang kabeh. Oh, nya, ayo siap lah, udah ngalung siap. Angel jasa. Nah, beunang ya. Bisa main aing. Sanya hoream. Nah kan yo. Oke. Lah. Tah, beunang jauhnya. Iya si Mupin. Pinteran nya nak Main yo. Iya. Santai. Nah, sia. Satu kalina ambil apa sio? Beunang suwe. Lebok siapin tah, makan ulah sombong. Hujan ge air atna. Dia nanggil ngalung. Siap lah. Ke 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 ke. Tadi si Mupin kena ngaluarkeun jurus ye. Aing kudu ngaluarkeun lah. Hah. Oke, mulai. Ih, aing karak main gunung ngaluarkeun jurus kos gitu. Eh, rek nyaho aing mah. Bodoh amat. Iya, kena deui. Obatnya jurus sih sia. Kok seta. Oh. Eh, nip gituan. Ya. Ya. Euy, sia gedang alung. Aing beungan aing. Heeh. Pan sia lilin jak. Oh iya bisa ngelapot aing. Aduh, suwe aing kena. Ih, warna. Jauh suwe doang. Nah, si Ujang mangsa ye, lamun teu beunang ye, lewat ka aing ngadeukeutan aing, paeh ye paling ye. Wah, lawan teu beunang mah aing dijegat ku si Mupin paeh ye. Aduh, malah ngadeukeutannya anak. Paeh aing. Nah, nyamperkeun ye mangsa. Beunang sok aing ye paeh sia. Ulah Pin, ih sia aing karek ge main. Ajan lah, udah amat. Itulah atuh Pin. Ulah wakil paehan, ke aing belikeun es. Es naon? Atau es teh Sisri. Ya, yang mau sih, mau dimatiin aja. Aing kerang main. Biarin sih. Awas. Ih, kena ulah kena ulah kena. Sia. Karek main. Makana Jang, ulah nyampeun ka si Mupin. Nya mah bahaya, pinteran ngabedilna. Aduh, mengkol deh gundu aing ka si Mupin. Nah, mangsa kedua ya. Paeh ieu mah ieu ku si Mupin ye. Ai si Jaki ngalamun bae mikiran naon yang main gundu aing mah. Woi Jaki, geran. Ih, ngalamun bae. Pin, sabar Pin, aing ngalung yo. Ah, ka mana ta? Ya. Mangsa ketiga nih. Sedap jasa ieu mah da deket. Ulah Pin, kek ku aing belikeun sirup buat buka puasa. Wajen lah bodo amat aing mah paehan ku aing. Ulah tuh, ulah. Awas sih. Aing menang yo, loba yo. Paehan Pin lah, geus lah. Kalau nya paehan. Nah, hiji tah. Suwe amat aing ieu. Kan Menang-menangan. Bagian si Asep ya ku aing ya. Nah, si Asep tinggal siana ya ku aing paehan ya. Ulah Pin. Kunaon? Tidur bae tuh loba tuh. Ih, justru iya aing maehan ieu menang loba. Geus kieu bae. Urang saengko bae. Jadi, daripada aing terkena, Atuh heula sih Ah, mau geus. kena nu aing mah. Aing bagi bae. Ayo, ayo. Aing geus Pin geura bagi dua. Oh nya, Oke, lamun kieu mah kan adil ha. siap. Laksanakan. Tah dua, Oke. di kabeh ka aing. Pin. Ieu mah dua. Cenah bagi dua yak sia. Bener meureun dua. Heeh nya. Hah geus? Ayo lah geus masang deui lah. Hah, masang di we anyar. Ayo lah. Geus lah main deui. Ayo. Siap. Dengar teh ngelek si Mupin. Oh, pokoknya mah kudu aing tadi mah. Jang nu menang. Tanya kudu aing ya. Tuh. Tah, tah. Tah. Geus siap pas ya. Oh, siap. Oke. Oke. Weh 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 iluan iluan, teh iluan diajak-ajak ku aing sia. Datang gayana. Aing iluan tuh. Mana gunungna doi? Aing meuli ieu, sana boga loba. Tah si Mupin teh loba tah gunungna. Aing meuli pin 1000. Eh, doi, 1000 mah paling yang menang 5 siki doang. Pasangan naik ke 15 15. Kasbon lah pin, 20 ciki mah sang-masang. Hal tuh ya. Tah, 20. Mau duitna? Tah, pin 1000. Tidak, geus mah 1000, recehan deui. Eh, anggeus kocok. Eta aing masang tah. Mana gacoana aing nu ngocok? Tah. Tah, oke. Si aing ka hiji dieu. Tempokeun lah pokona mah. Tuh, Lin, aing ka hiji deui tah aing ge. Weh, dibocot deui lah. Awas yo aing teh heula. Doi, ieu mah lewatan saya doi. Amun teu lewat paeh saya doi. Siapin. Tuh, lewat aing. Tadi teh ngalung. Oh, nah aing ge horengan. Sorry. Tenang. Awas. Oke. Jak siri. Ah, lewat yo. Thank you. Ah, lewat. Doi, kudu lewat saya doi. Amun teu lewat paeh saya doi. Siapin. Duh, lewat mah nya aing ieu. Ya jauh jasa deui. Ada dong sih. Ada kolak pisang. Hey, jangan dimakan. Banyak es krim cincau. Cuekin aja. Awas pada.